syariatna hakikatna menukah hubungan urang sadaya. Waduh, Gusti. Hapunten, hapunten, buta. Hahaha. Hapuntenna mah ngeunah ngan eta butana nyekit kana hate. Sidik aing teh buta tong diomongkeun. Hapunten kaula teh, satri teh. Sukmadewa, Sukmadewa hapunten kaula. Salila paratos tulungan kaula hatur nuhun. Sami-sami heudap kepada manusia mah kudu saling tulung atuh da. Eta mah kewajiban lamun teu ditewak menepi maneh ka Israel dah. Kunaon anjeun teh biluhur? Kaula teh kacalak angin. Angin puting beliung. Iya. Aya bencana sanes. Naon? Kaula teh anu ngahaja kaula teh disapu ku angin barat taliwawang. Ku ilmu. Weh. Ku ilmu luar biasa. Naha? Aya di nagara Amarta anjeun salah kunaon? Rakyat biasa. Teu ngabohong jadi cekek ku aing. Dina baju geus beda. Bahwa di persantan maka ulah teh lurah Tamtama nagara Amarta. Lurah Tamtama nagara Amarta. Uluh. Pejabat. Panglima angkatan tertinggi. Iya. Hebat anjeun. Naha maneh bakal disapu ku angin? Saolah-olah dipecat. Gua korupsi sih. Sanes. Naon? Aya hal-hal we anu teu parok sareng kaula. Hal-hal naon? Aya we. Pamadegan kaula teu panuju. Ya tapi keun ngabela rakyat. Kitu? Iya. Oh, eta mah urusan maneh. Bisa lila bade kemana? Saha? Sukmadewa. Di mana? Di nagara. Nagara naon? Ambang Sagara. Ambang Sagara. Leres. Salah kunaon? Lain agung ku payung butut kaula teh raja di nagara Ambang Sagara. Gusti lu agung. Ieu teh raja di nagara Ambang Sagara. Bener. Semah pangabaktos. Nyemah maka Allah lain ka aing. Musyrik sia nyemah ka aing. Nyerek deleg la ilaha illallah tadi pangeran salian ti Allah. Waduh. Ieu awak buta tapi kieu. Tong geger nyemah da kadenge ku aing oge. Da make sound system ieu teh. Ya, pangeran mah meunteuna ka jelema teu gumantung kana rupa jeung pangkat, tapi pangeran meunteuna ka jelema teu gumantung kana kabersihan hate. Jeung gawe anu soleh eta ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan karedoan mantenna. Lain beungeut tapi hate. Daripada beungeut kasep aya hate curaling, miuni kadongdong di luar lemes di jero remet. Mending jiga kadu di luar cucukan tapi di jero amis. Ya. Jadi salila teh raja. Raja atuh nuju naon dieu? Nah, kabeneran euy mereka geugeulis panon ieu mah. Maksudna, haye mah nanyakeun tapi pasti maneh moal apa dieu euy. Maksudna kieu ieu. Kaula teh boga anak. Iya. Yeah. Anak kaula teh awewe, istri awewe. Geulis teh anak kaula teh. Bah. Gulis kacida. Pokok seleres. Goblok teu percaya meureun ka aing. Bedah bapana kieu meureun. Asli si goblok bae anak aing. Oh, percantan. Percantan. Ieu mah kasih gulis sumuhun. Gulisna ka bina-bina. Tah anak kaula teh ke rumahnya putri. Rumahnya putri, heeh. Tah anak kaula teh kaedanan. Ngimpi ngimpen ngimpi cenah ngimpi naon papangi jeung hiji jelema kasep ngarempereng koneng gandang pertengtang nya eta tapi sanes Gatut Kaca lain oh siap sae siun meureunan lamun geus pangi bae jeung anak aing kok kerelengan sia goblok jago sia lamun teu bogoh ka anak aing
Hayang nyaho petona nak aing. Oh, tu sobi. Misi hayang nyaho. Entu. Boga HP. Di Bluetooth ku aing. Tegaduh kau lumah tegaduh HP. Heh, bodoh siapa. Gedek pin bebek. Moa. Tah, anak kaula teh ngimpi ka papangi jeung hiji pangeran anak raja. Anak raja. Nya. Yeah. Raja naon? Ge heula sih dengikeun heula. Tak ieu raja teh nagara kerajaan anu beunghar ka Cina. Nagara beunghar. Bener? Nagara naon? Ngaranna teh nya eta nagara Tumaritis. Nagara Tumaritis. Duh. Nagara Tumaritis. Bener. Aya ge kampung di aing mah. Nagara Tumaritis. Aya rajana. Rajana teh nya eta Prabu Semar Badranaya. Eish. Kunaon sih teh? Negara magan gitu. Nepi ka gegebegan kitu. Lapar sih teh naon? Lapar gitu mah. Prabu Semar Badranaya. Saha anu dipika palayna? Anu dipika hayangna teh nya eta pangeran putrana Prabu Semar Badranaya. Saha ngaranna nyata pangeran Sastra Jingga. Oh, halo. Wey. Kariweuh ieu. Aing sian naonan goblok? Saya sampai kaget. Pangeran Sastra Jingga, bener. Aduh, nah itu sarua itu. Naon? Bisa ngimpi itu deh. Tah, sugan apa? Oh, kebeneran, ay. Sugannya disalametkan, kuyuyuh. Pitulung meureun aing ieu kudu ngabejakeun. Apal. Duh bener sia goblok. Tong heureuy sia aing keur dinas ieu. Serius. Aing keur dinas sia. Tuh heureuy kaula apal ka ieu nagara. Bener? Iya. Balik sia. Upami salira teh persanten ka kaula gantung kaula. Duh bener sia teh. Sok kaula. Paehan ku salira lamun salah. Bener, iya. Cik, nagara naon? Nagara Tumaritis. Aya. Bener. Lamun bener maneh sia ku aing diangkat jadi pegawai aing. Beres. Hah? Nagara Tumaritis, aya. Bener rajana saha? Prabu Semar Badranaya. Anjir. Cik, sia, saha pangeran? Pangeran Sastra Jingga. Prabu Semar Badranaya sareng Pangeran Sastra Jingga eta ti nagara Tumaritis. Apal kaula kantos di dinya Prabu. Geus panggih jeung Pangeran Sastra Jingga, parantos. Kasep. Anjir. Naon sia? Tuh kulo tuh. Hampura cepot, hampura. Hampura disebut kacep waing hampura cebon. Benar ya teh Prabu Semar teh beunghar. Kuma? Benar Raja Semar teh beunghar. Beungharna luar biasa. Hampir sabeulah dunya nu bogana eta Semar Badranaya. Teh salah. Di mana teteh nagara Tumaritis teh? Di dieu mah terasa ka balik ditu. Belah manangeun baok. Upami teu lepas mah ti baok teh kalebak. Aya lemah neuneut di dinya geulan. Bener, leres. Bagja, sangaran teh.
kaula Gatot Kaca. Hei nuhun tat, nuhun tat, nuhun tat. Tapi salahmu salah, lamun salah gantung kaula di negara. Bener sok di negara salira asa kaula jadi pegawai salira. Dijadikeun ku aing sia. Naik digaji 3000. Sawios, sawios, sawios. Nu penting kaula gaduh damel we. Heeh. Tah. Senopati abdi Gusti ka dieu. Sahaya diuk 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 kek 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 punten ka Pangeran mangga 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 siapun ngagenoke terus ai tah wayahna nagara tumaritis geus pangih parantos menak geus di mana kabelah mana terasa kapalih kidul kapalih kaler kapalih kaler iya idinya teruskeun ayat nagara tumaritis Prabu Semar Badranaya sarang Pangeran Sastrajingga. Sae init bawa lamar Pangeran Sastrajingga. Daek syukur teu daek paling gusia. Paling paling. Oh sae mangga mangga mangga. Pokona cirina nu kasep teh. Tah nu kasep cirina mah. Kasep pisan wah luar biasa kasep. Bener wah hebat kasepna luar biasa kaula ge lalaki bogoh. Edan paingan si Nyai ka edanan. Jik bawa Pangeran Sastrajingga sae permios. Hei batur hingeuh hingeuh net. Hingeuh hingeuh. Aduh bagja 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 tot nuhun tot tah wayahna da aing teh capek euy. Aing rek balik ka nagara Ambang Sagara wayahna maneh diangkat jadi pagawai kurang ka pagawai kaula. Jadi naon? Jadi tukang mencetan aing we. Di nagara sia jadi panglima di aing mah jadi tempat mencetan aing we nya. Di mana aing sare wayahna kaleketek suku aing. Panjenengan epan we kulan. Sae mangga-mangga nu penting gaduh damel we kaula. Hayo tot, urang init. Wayahna tuturkeun kalangkang kaula. Maksudna kaula mah bisa ngapung. Bisa ngapung. Bisa ngapung. Kaula ge bisa. Dicekek ku aing sia. Naha? Wanya bisa ngapung ka bawa angin. Angin agak gede teuing. Bener bisa ngapung. Biasa. Nah, kabeneran eueuh nu tukang ngalah kalapa, sia ngalah kalapa ditu. Sae mangga hayo ini tuturkeun aing ka nagara Ambang Sagara sae. Aneh kapihulaan ku iya bot hampura disebut kasep ku aing bot si cepot disebut kasep dina impian gede milik teh si kebo udah anak buta atuh apa sorangan buta bapak anak itu anak lagi mau tejebew mau tejauh. Wayahna bot jeung dibatani paehan nepi dikawinkeun jeung anak jin sia. Wayahna bot. Wayahna. Syirikna abrag-abragan kawas kurang kalih kenging hadiah. Ieu raja nu parantos aya wartos yen nagara tumaritis teh memang aya itu jaring sarita. Kacarios di kampung anu nyingkur sisi gunung dah katelah kampung tumaritis desa kenal gorowong panganyrekan nana hiji sepuh nu parantos kasipuh ku pangaweruh kasah ku pangabisa ka patri ku pangarti nyata kisabda palon Lurah Semar Badranaya sapala putra anu kiwari kula warga Semar teh nuju rengating penggalih Margi Astrajingga alias Cepot
nuju tedamang wales kayaanana. Parantos aya opat sasihna ya asrajingna tedamang. Parantos telebet sang cai oge di inuman. Tetiasa walakaya parantos ka mana-mana. Lalanom nanging dugi kayana teu acan waru-waragiri. Duka panyawat naon kayanana. Yang dah kulan ua tadi kasih dawala kecucu dah mangga ua ya kang si lain kurang bawa di dia di tengah imah kurang pokrokan dela awakna panas ucu dah sae ua kurang kompres dela ucu anak dewek kayaknya yang akang urlan ceuk teu damang wales teu ucu. Dah, laras akang tos dilanongan teh teh. Geus ka mamana eta uubar da eueuh nu cageur. Dah. Dukun lapur paraji. Init. Dokter weleh. Laras. Ubar mah ubar geus naon-naon dicobaan eueuh nu mampu. Laras. Geus ku ubar kampung. Ku herbal laras akang ku obat-obatan kimia oge geus tapi anger teu cageur-cageur dicobaan ka Bah Amir kumaha tak kula lain teu mati meureunan da Bah Amir na loba tamu era kaituna laras sibuk jang akang di dusun Sukajaya ieu teh dah laras RT 2 RW 4 Desa Segong laras akang Kecamatan Karangkancana Kabupaten Kuningan laras ku alpukahna Bapak Agung Subrata miwah Ibu Cici Agustiandi laras dinararaga hitanan putrana Cep Satria Agung Subrata laras akang Cep Satria Agung Subat Subrata laras akang nu di sepitan teh mudah-mudahan cingbret kasep amin ditebikeun tina balaina diangangkeun tina sagala rupa marabahayana amin rejekina anu jauh cunuk anu angang datang anu caket gerak kakore amin cinekna ieu murang kali teh cing janten jami anu guna kanggo nagara guna kanggo bangsa oge hirupna beragama cinekna Cep Satria teh cing janten jami anu saleh amin ya Allah ya Rabbal Alamin amin kawuwuh ku para pinisepuh yantawisna Bapak Jusroni Eskom PJS Kepala Desa Segong laras Bapak Ade Susanto Kades Karang Baru aya Bapak Budiman Sekdes Segong laras Ibu Dede Nurjanah Kadus Sukajaya aya Bapak Dr. Anes Dadang Rukmana aya Bapak Edi Macan aya Ketua Rodamas Lur Agung laras Bapak Uti Sutisna Bapak Amor Nur Seha aya Bos Arifin Leuwi Kuda oge aya Sumping Awowo di Cigedang Sumping kula Babah Amir laras Bapak Kowo Sukasari, Pak Uli Sukasari, Panana Adun Ciwaru, Kang Latif. Ya. Dulur-dulur Cengkar Runyung Baraya Dararatang. Laras akang. PWG Ciayu Maja Kuning. Aya. PWG Bandung. Sumpi. PWG Garut. Hulu ti Garut datang ti Bandung ka dieu. Ti Karawang ka dieu. Ti Karawang oge datang dulu. Di Banten oge sumping. Di Banten sumping Kang Tatang Supriyadi, Kang Agus Beben, Kang Doyok FC, Kang Latif, Kang Nana Adun, ya. Kang Asep Krisna, Kang Herto, Kang Bonang, Kang Anton Sobat Yayan, Kang Ompong, Neng Yudas, aya, aya.
si Gelis, Anik, Kang Hendrik Sumpi, Kang Hendrik, Kang Herto di Banten ayah itu. Kang Herto di Banten oke Sumping dulu ujung. Alhamdulillah dulu. Tadi kasumpingan Bapak Bupati oke nya. Bapak Haji Aceh Purnama, Bapak Bupati Kuningan. Atau kasumpingan orang Perancis di akang teh dulu. Karugrugan menyan putih nuboga hajat kedatangan orang Perancis sakula warga. Neng Sarah jeung babaturanana. Oh, hayang nempo na akang teh engke tetangga 18 September teh akang teh niang ka Perancis nya eta ngiluan festival wayang sadunia di Perancis. Menang tugas 2 minggu menang pancen akang teh pidoana we ti urang dieu ti Indonesia teh ngan saurang ieu cucung si Dadan. Heh wayahna Dadan ka Perancis. Ulah gede hulu teteh kurang Perancis teh anak kuring teteh. Ya. Nah, naon sababna kak? Heh? Naon sababna? Tingali irungna sarua jeung aing. Heeh, barangir. Dawala. Neng Sarah kurang Perancis. Heeh, teu sangka urang Perancis resep kana wayang. Nya, budak-budakna ge tingali lucu urang kurang Perancis masa gede kitu geus bisa basa Perancis. Ya palinter. Pala linter deui Noah mesti beda jeung anak urang arololeho anak urang mapan oh lol geuning polo teh kitu cap 11 susut ku ieu ngerak dina pipi da urang Perancis mah eueuh nu juga kitu cing sehat urang Perancis di dieu cing balaleunghar urang Perancis teh bagja urang Perancis ayeuna bisa sok sabaraha ti Perancis datang ka dieu lalajo ngahaja asli na ngahaja lalajo ti sarlepil ka dieu hayang lalajo wayang cenah bari sakalian ka di ditu di sarlepil tarik dipentaskeun di ditu di Universitas de la Marionette di sarlepil Perancis festival wayang sadunia rek nyawer di ditu rek nyawer jiga di ditu cenah jiga Papa Agung jiga tadi nyawer nya ka Pandayaga da kadalang macan abah teh akang tenang we akang teh di Sarlepil kete nabeuh teh di Paris di Lyon nabeuh teh jika ka Kuningan deui we ka Prancis teh meureun kitu nguriling di ditu teh di tilu kota akang teh. Heeh, pidoana we. Hayang papangih jeung si Jidan aing mah. Lain anaon hayang ngaletak sirahna. Kabita aing mah nepo jelas si Jidan teh jiga permen loli. Gitu deuleu bangga atuh PWG PWG oge ti Kuningan PWG Cirebon PWG Majalengka Cayu Majakuning teh PWG Garut PWG Bandung PWG teh pamiarta wayang golek alhamdulillah cing kararunyung ka darareu bangga nuhun PWG gede na para dalang gede na para dalang teh bisa gede teh kulantaran aya PWG nyata pamiarta wayang golek nuhun PWG PWG Perancis ge aya pan PWG Perancis ketua na Neng Sarah bagja deuleu kuring enak ge meureun siaran langsung ke dina Yusuf YouTube eueuh nu ngabenerkeun nuhun mikiran sorangan keneh atuh da eh sabare ayeuna mah sabar naon deui atuh da teh disabaran mah da mikiran sia mah butak kotak oh deui atuh da heubeul teu nabeuh heuh da sia mah kitu tara ngapakeun mudah-mudahan ne bagja Bapak Agung Bapak Agung nya nyirianana ti taun kamari lain taun ayeuna. Oh, geus hampir sataun leuleu nyirianana teh. Heeh, bagja Gusti nu Agung. Biasa patepang leuleu. Biasa patepang jeung urang dieu urang Segong. Laksanakeun nya. Isuk ngabering deui ka itu ka Cileuya. Nya nguriling di dieu
geus lebaran teh batur memudik teh ka lembur sewang-sewangan kuring maka kuningan da jeung urang kuningan mah geus loro-loro ing tunggal kuningan dalang-dalang kuningan rek dalang mana di kuningan mana kabeh fungsi ditabeuh nya tingawitan pun bapa pun aki kapungkur abah sepuh abah sunarya nepi ka kiri harja dua pangarsana bapa haji ade kosasi sunarya giri harja tilu pun bapa almarhum giri harja opat almarhum nyata pa ugan giri harja lima pa iden atau putra-putra giri harja oge ti bapa dede amung sutari almarhum dugi ka putra-putra nasadaya na di kuningan mah kabeh fungsi ditabu mata kurang kuningan mah bagja mata kurang kuningan mah moal susah kunaon-naon sabab kurang kuningan masih keneh pageuh nyata mingharep kana budaya urang budaya Sunda wayang golek. Lamun eueuh urang kuningan sareatna moal nyatu poe ieu nya atuh moal kebeli baju lamun eueuh urang kuningan kamari nya sareatna kitu heuh dititipkeun ku pangeran ka urang kuningan. Da urang kuningan mah garareto luar biasa. Balalageur urang kuningan garaekan kana usahana. Kana usahana jeung jalalujur. Lamun aya jelema teu jujur urang kuningan lain urang kuningan eta mah. Lain eta mah. Urang kuningan mah kabeh jalalujur. Amin. Amin. Bagja. Ieu pun lanceuk gering di teh. Dah. Geus 4 bulan geringna teh. Lami akang eta ning. Geus lila mata kuring kewe nenangan ubar kamari manengan babadotan. Dah. Dihijikeun jeung pucuk jamu susugana. Dipokrokeun kana tarang. Si Aka Gusti lanjeut aing nepi ka gering. Sabar can waktuna we akang. Nepi ka ayeuna teh jangeur-jangeur lanjeut aing. Sabar. Jang. Naon Pak? Ieu lanceuk si laing eling jang. Tak geuning. Da teu eling sapoe teu eling. Sapoe eling. Ngan elingna teh kitu we BBM-an. Bari jeung make korek api da leuwih. Anu kana. Teuing lanceuk aing anu kana hape. Adieu jang, mangapa? Sabar cu cing tawakal cing yakin yen aya nak gering teh panglebur dosa anu teu bisa ditebus ku salat anu teu bisa ditebus ku zakat cing elinge kainya jang laras mun bisa mah ye gering teh syukurkeun ku anjeun ngarah nikmat karasana gering anu datang ka urang teh yen ieu gering teh sabagean tina panebus dosa urang sabab urang hirup teh bobolokot cu dah eta wae yumun wa jadi pangampura dosa mudah-mudahan cu anak bapa cing tawakal cu sagala hal perkara anu datang ka haridoh Allah Subhanahu wa taala da pangeran mah ngajadikeun sagala rupa kajadian teh eueuh nu mubadir. Laras. Kabeh oge bakal aya mangpaatna gumantung kana urang nempona ti sudut pandang belah mana. Laras. Tumuhun, Pa. Syukurkeun kulan. Apunten abdi, Pa. Sapanjang jieum abdi teh teu ajan bisa mulang tarima ka bapa. Ngahesekeun. Ayana, Jang. Ganeng.
Aya we heureuy teh keur kitu ge. Heueuh jang. Si laing mah digering ripuh ge pada nyengseurikeun. Ih, tah si laing mah gede ibadahna, cu. Sikeur gering oge bisa seuri batur teh komo lamun keur cageun. Jangan batur seuri abdi ripuh. Keun bae jang, ari jelema nu pang alus-alusna teh nyaeta jelema ayan nyaeta jelema anu guna tur mangpaat demi kapentingan balarea. Laras. Eta jelema nu pang hade-hadena. Aya mangpaatna. Dumohon, Pak. Ma ka mana, Pak? Ka apotek. Keur baser obat. Naon ka apotek, Pak? Meuli sangu koneng, jang. Kasreng tong heureuy teu nyari heureuy mah bagian abdi Pak bapa mah tong heureuy bapa mah heeh Pak naon cu hayang mudik Pak hayang di mana-mana oge nu gering mah jang hayang cageur lain hayang mudik. Apan ieu teh imah sorangan, cung? Mudik ka mana? Niloba berduyun-duyun orang mudik, Pak. Hayang nyaho abdi mudik di kieuna. Sasar dikeun mah. Naon, cung? Hayang ager. Hayang ager. Iya, tapi nu cair. Atuh lain ager. Naon, cu? Hayang kasreng mah. Ke subuh kasreng mah, jang. Naon hayang kasreng? Murah. Murah meriah, Pak. Yang enak hari si gareng kemana Pak ka kota jang ngesian pulsa listrik beak ngan ngesilu poe tebalik-balik biasa si eta menyasa Pak siapa jalan balik makan matakna Pak si gareng bere dahar japat di pos apa balik tidak wala mana Pak jang bulan lain mana si Dawala tongnya dan nyeri aduh hadir Dawala saya mengapa hai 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 sedang apunten aka jisim abdi aka Dawala Dawala aka kadieu cu Dawala naona cing bener make teh kopeah teh jeung make iket dihijikeun namun ikat-ikat pungku kopeah-kopeah pungku tak aik tegering teh mikiran sia orang Padang lain yang wayah nak cing hampura dah kergering semohon Pak dah abdi geterang Dawala ampura dewek Dawala sami-sami aka bisi aing panuntungan Dawala doa aka ulah aka mah ulah maot mending bapak we aka hey. Banting ku aing cenggoblok goblok ngadoakeun eta mah
Sahal wala. Mending bapak. Setuju. Sarwana. Dan nu kudu sabar manu calalageun. Sabar ngurus abdi, Pak. Ih, jang lillahi ta'ala. Komo silaing anak dewe kolot naon ngarana lamun ngantep kanu jadi anak laras bapak dawala ampura dawala isyaing tenempo di makne dawala dawala akak aya udud dawala keren lah karena udud tergering mah ulah wudud aing mah nanyakeun aya wudud lain hayang wudud aya wudud aya syukur aya mah oh, kitu terus lamun eueuh tada wala meuli nuhun akasa teu acan duit sia we da aing mah teu gabung lamun aing aya kahayang rek dibere moal da wala akak cek paribasana nyawa dibikin ke akak nu penting akak cager tung bebeakan gitu dawala dibela kalace tung gede bohong maka jeng nyawa dibikin tung boro-boro gitu sama dipentak kabogo gente kongkoh nawaran tapi dihakan usia kurang kumaha palai naon atuh akak teh wayah kieu mah da wala pak naon yang eunah meureunna ka pak naon palai rujak nanya nu geuring ngadah rujak naon akak palai naon atuh bilih palai bumbuahan henteu da wala sok hayang utah ngadah bumbuahan teh seueuh ngadah buah teh komo nu aseum mah da wala nu amis atuh nu amis anu amis bisi kena gula diabetes ada moal bubuahan mah bisi da wala da urang selain dokter tanya palai naon hayang pais palai pais iya aduh gusti nu agung aka pais naon pais lauk lain pais mujair lain lah mujair tepan lauk kene sia teh Pai suung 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 di mana wayah kieu teh pais padang pais tahu mung da wala da wae mah mung pais tahu sok ieu rada murai naon atuh pais mail pontong heureuy sia goblok dicitak ku aing pais naon pais ayam mung pais ayam hawatos ka ayam entok pais entok ulah da wala sok menta kana boga haja dua di naon atuh geuna meureun seger ngedar pais tai ucing gusti aduh pais ti ucing ka mana wae ah yang tong kitu bener pa abdi mah hayang bener yang yumun pa yang ngasaan pati-pati maot ya ingis ngasaan mah pa tempat sana ieu teh jang teh beureuy deureuy pa hayang kabayang legitna eta kabayang meureun legit eta pais ti ucing eh akak teh kumaha ieu teh wayana da wala ha yang pang maiskeun jang laksana ieu kaitu eh naonan ieu teh kolot teh lainna naonan beusi panungtungan lain urusan panungtungan ieu ti ucing lain dahareun ti ucing da teh ucing malin dahareun heeh tapi ieu hayang nu kering bapak mah nyarek digugup meungpeung keur gering jang sok bere ah mung ah umat da wala daunna cingkana da wala make surawung make surawung cing loba eh akate
Wayana Jang, wayana Jang, pang maiskeun. Buru-buru gugu ieu. Ku bapa. Ih, bapa mah keur sibuk. Sok ku silaing. Ulah kumaha ku bapa dawalan doraka nitah kolot. Duh, aing mah euy. Make sereh dawalan. Dijak, dijak. Akak itu bener dawala buru. Aduh aduh teu kuat dawala aduh. Buru Kang eh. Aduh teu kuat dawala. Aing pemata di mana nengan tai ucing wayah ieu. Teangan ucing angora heuk pencet ku sia. Dan Mbak Amir loba ucing eueut teu daek ngising pencet. Atawa siang ngajebian nerepen ucing pasti ucing yang ngisi gusti kita bener Jang bener Pak teu bohong urang duaan jeung bapak tawis tumampi ka takdir tanda sadra marima saban wanti moal poho nyebat asma ning pangeran manusia wajib sumujud Gusti nu maha suci boga rasa tumarima dipaparin kan nikmatan rasana manusia kan rasana manusia ayah Kang Herto Mikengeng cocopan nanging kasedih sok sudah Kang Herto iwati sabaradana ampun Bos Arifin karamatna ibu ramanu jadi lantaran diri geningan nu jadi Bapak Ucok datang Lumik cingan Dia lahir Rumik gangman Di bawana Tumarima Tantang luka sorangan
Semar Semar ya winangun Semar kuncung danar Semar Semar ya winangun Semar kuncung bakuning Siti bentar Kang Puputra ya Kang Puputra Mawa suka seri lamun can pangih jeng jati diri dah tiga biasa bahasa tapi lamun dilenyepan teh eta teh jero can nyaho kadiri mahulah waka suka seri saha urang timana urang reka mana urang dah yes. Tadi dia meureun urang ngaji ulah kaluar tina diri teh. Lamun urang ngaji kaluar tina diri mangka sasar hirupna. Di mana geus apal ka dirina pasti bakal apal ka Gustina. Di mana-mana geus apal ka Gustina bakal ngarasa bodo hirupna. Lain bodo teu bisa nulis, lain bodo teu bisa maca, tapi bodo di dieu teu umaku teu umaing hirup aya nu kagungan nya eta la haula wala quwata illa billahi aliyil adim. Daya upaya teu daya jeung teu upaya angin kagungan pangeran. Boh renghapna, boh cagerna, boh geringna oge ieu teh kagungan pangeran ciri romantika kahirupan di dunya. Ya ucu imbalan pak numatak syukurkeun sok nu datang ka urang syukurkeun cing jadi jalma ahli syukur boh datang hade boh goreng teh syukurkeun sabab naon eta teh sabenerna ujian keur urang boh hade ujian boh goreng ujian kene kuma nu narimana urang rek kumaha. Nah harik lulus tina ujian eta. Lamun lulus anjin tina ujian eta bakal kaangkat harkat darajat anjin. Lamun teu lulus wayah nak bakal ngenog didinya. Malan pak. Tak ieu gering ge pake pikeun ujian lulus ujian. Saperti kamari bulan puasa eta digemlengan puasa. Godogan disebut nage bulan puasa bulan Ramadan bulan panas bulan pembakaran di mana geus lolos dina pembakaran bakal katempo manusia takwa na sabab naon hakikatna puasa teh ngawangun manusia anu bertakwa ai takwa teh bajuna iman iman teh buligir ku dibajuan ku takwa tah ieu puasa teh supaya urang boga baju nyata iman atau takwa teh nya mohon pak ulah eleh kula ulah eleh keneh ku hileud hileud eta puasa jadi kepongpong puasa panas awakna mulen jadi kepongpong lila-lila kaluar tina eta hileud jadi kukupu berai jadi kukupu bisa ngapung bucu hasil tina tatapa nya jeung alus di kaluarna teh anu tadina pikageuleuheun anu tadina pikagilaeun kurunyung jadi kukupu jadi pikaresepeun jadi pikabitaeun teh saeutik jalma nu kaedanan ku kukupu tah eta teh komitmen moral keur urang salarea nya jumuhun pak tak ieu gering oge kitu sok pake ajang ibadah naon ajang ibadah teh pake kasabaran jeung katawakalan kaituna anjeun kudu bisa syukur sajroning anjeun gering imbalan pak nuhun pak
Asa cager di Simabri toh ari hate cager mah kabeh milu cager. Nya. Sumuhun, Pak. Jang. Kang. Meunaran uji teh aing mais pais tai kucing nya. Beres, Kang. Wayana. Geus asak ninar jari jipen aing. Wayana sugane jadi ubar. Mangga tak a pais tai kucing. Dawala nuhun dawala. Geus asak jang. Duh ka asak henteu na mah. Da teu apa tai kucing kumaha asakna. Dikira-kira we geus setengah jam. Tempo eta lunak teu tulangna. Tai kucing mah beuh tulangan. Wa teuing sateu kucing aya tulangan sok. A mangga geuning ngebul keneh dawala. Panas atuh tiupan heula. Aing kudu niupan ti ucing. Tos a geus haneut. Nyeduka sok cabakeul atuh. Haneut a. Nuhun dawala geuning mana teh bela. Mangga atuh abade mi dicicipi. Sokinya nuhun dawala keur kieu mah meureunan seubeuh dewek. Sok buka dawala. Aing nepi ka kieu-kieuna ni. Tuh ah tingali surawungna ge seueur dibungkus ku surawung. Nya sok dawala. Sok atuh tuang pada jarang sangu. Ah ditamul we dawala. Tapi asa aneh lah kumane. Haha. Asaan jang asaan. Maksana bisi kurang guya. Ada atos. Ah tong kitu da atos-atos geda teh ucing mesek nyerep. Bisi kurang gula. Nah. Sok asaan ya. Ya tak sok sok asaan. Aduh abdi nyeri aduh asaan. Si goblok. Aing yang kudu ngasaan tai ucing nih. Pak ku bapak we jang bapak keur puasa cuk. Keur ngodoan. Nyawalan. Aing sok dawala. Tai ucing, tai ucing lain tai sia. Oh. Aduh aing nepi ka kieu-kieuna, aduh tanggung bade. Aduh aing euy. Alah. Alah. Maha kunaon dawala pait. Tuh sia nu cager pahit kamu aing nu gering itu sia teh. Terus iya urusanan aku maha beakeun ku sia. Aduh nepi ka kieu-kieuna lamun teu gering ah. Alah tik kucing ah. Bapak meni kasep. Ti ucing goblok cenah ka aing keun. Ampura da wala aing teh hayang heureuh jeung maneh teh. Sono atuh da. Sono. Biasana pan urang teh nyalung. Hayang kelenye jeung maneh teh da wala kari-kari aing gering kieu. Lir pendra. Duh. Barang nguju ayeuna impal wacana. Iye ge. Panang aing Pandawa Arjuna kairing Prabu Batara Kresna sampun dumugi. Kang Semawa. Dah. Saha? Ulah kaget ye kaula Kakang Semar. Gusti, Pak. Naon, Jang? Prabu Anom Arjuna kadieu. Aya anak. Aya anak mah bae tadi. Sareng juragan Batara Kresna. Cici kerek ngalongok bareng Jang. Mun bawa lengkeng nya. Ngok bareng ka dieu ka si Aka bapak heueuh jang mudah-mudahan. Beninggalak datan niratang ademan datan niratang ademan eueuh mangkulingan rana rana. Mangkulingan rana
Nyai. Ayana cemah kapihatur agahan juragan ditampi nuhun Kakang Semar. Di abdi ge nyangakeun semah pangabakos agan ditampi nuhun Dawala. Tekantun ka Gusti Batara, tekantun ka Gusti Batara, ditampi nuhun Kakang Semar Dawala. Kunaon asajingan Kakang Semar? Tedamang. Tedamang sumuhun sabaraha lami? Parantos aya opat sasihna tedamangna teh. Ieu. Naha atuh Kakang Semar teh sanes wawartos ka kau ka itu ka karaton? Ih, isin akan keur maekeur nagara Amarta tinuju aya kariri riweuh, ayeuna kariri riweuh ku Jisi Mabdi. Dah. Yai Raka Batara kumaha yai kieu? Kabeneran kieu mah urang sakalian we sampurnakeun hirupna. Nya teu langkung yai. Lir pendra. Ieu geus. Disaluareun ieu bumi na Semar aya makhluk kakalayangan. Aya sanesnya eta ieu Senopati Sukma Denta anu naroskeun di mamana nagara Tumaritis nanging pada nyengseurikeun margi teu aya nagara aya oge kampung Tumaritis. Malahan kaleresan naroskeun ka jalma tukang heureuy. Di heureuyan ku jelema memang leresna aya raja namina Semar Badranaya. Ngan disebatkeun teh raja sangsara atuh ka ieu tempat. Ieu bener aing teh kitu teu salah teh. Ya. Da tapi bener aya Tumaritis, aya Semar, aya Astrajinga, aya. Ngan kabeh nuduhkeun imah teh ka dimanya raja kieu imahna. Imah teh jeung leutik jeung dengdek. Jeung eueuh pantoan. Jeung teu masekon. Jeung teu puguh bentuk imah teh buleud henteu pasagih henteu. Aduh, aing bisa noropong sanajan kahalangan ku suhunan. Duh, bisa neuleuk tembus ka jero hayang nyaho. Saha di jero barang ningali kalebet barang berai teka tempo Arjuna jeung Batara Kresna anjir alah teu salah eta eta meureun Pangeran Sastrajinga Kasep ini. Wah itu bapaknya meureun salah teu salah Prabu Semar teh itu bener ieu meureun Sastrajinga teh ieu paingan si Nyai kaedanan da Kasep deuleu duh anjir nyaan astagfirullahaladzim hei naon makhluk makhluk naon ari eta makhluk naon di tiluan dulu itu kucing angora dulu kuhiji mah dibungkus ku naon nepi ke diji lebab jilbab dati syari deh. Waduh iya jelema ku naon nepi ke diciput kaya araraneh jelema ge kukutanana meureunna oh keur nyamar meureun Pangeran Sastrajinga teh oh percaya aing percaya oh ah beres tungguan ku aing deui Kakang Semar ieu nun kaula teh meunang ganam ramu ieu langsung we kana sepoko kaula sabab kaula datang ka dieu leres leres naon teh kaula teh meunang tatap papuasa nya tapi keneangan ceuk kaula Kakang Yudhistira sareng Kakang Bima oge Nakula jeung Sadewa kaula teh meunang ganam ramu bisa balik deui cina eta lanceuk anjeun jeung adi-adi anjeun lamun di nagara Amarta ngayakeun persembahan tumbal dah kedah ngayakeun tumbal Kakang Semar dah ya betul kedah ditumalan leres ditumalan ku naon agan ku mehideung lain Dawala ku hayam camani lain hayam tulak lain mehideung
lain muning hideung. Aya muning hideungan beungeutna bodas. Ka aing sia mah. Hayu bapa rumasa muning henteu atuh lah ngamek henteu mah. Kunaon ditumalanana teh? Ditumalanana teh ku jelema. Gusti. Ku jelema, ku jelema. Uluh. Naon ai sia? Laneng eta jeung ukak-ukuk. Leung lamun ngenaok mah da henteu. Puguh daing teh entong. Dina entongna geus bapa mah jalu lain bikang. Lain ku sato ditumalanana teh nyaeta ku jelema. Ku jelema. Iya. Yeah. Saha anu kedah ditumalan teh? Jadi tumal teh. Daya sain lain anu kudu ditumalan teh nyaeta anu jadi tumal teh nyaeta tuang putra. Saha sasta jinga. Hayana. Dan duh Gusti ku atuh. Wayahna eta sasta jinga ku kaula rek dibawa ka nagara Amarta, ka karaton nagara Amarta rek dicin tumal ku kaula. Wayahna Kakang Semar. Rido. Ya, teu rido aing. Aduh, nepi ka kieu-kieuna. Wah. Tong ceurik bae wae. Ye, meureun jalan yang terbaik buat saya. Suratan takdir dari Ilahi. Daripada jeung tibatan jeung imabdi ana pae di dieu teu pupuku mah mending aya guna tur mangpaatna we demi kapentingan bararea. Pantah digecek bapak jelema nu pangadeadeuna teh aya guna tur mangpaatna demi kapentingan bararea. Rido jeung imabdi pa upami jeung imabdi ayana dan rido jeung imabdi pa mangga agan anjir wah nah ieu geuning asa jiga teh ieu Semar Allahu Akbar teu salah kitu ieu teh aing tapi ieu luar biasa satria na jelema ieu nya pasti yakin keur nyamar sia jelema da jero na mah kasep aing nyaho yakin keur nyamar ieu mah aing menyaho keur nyamar sia eueuh raja nenehna haun goblok sia teh rakyat rek dipodaran beleguna ka bina-bina samemeh dipodaran ku sia ku aing aya nyaho sia aing boga acian tenung ditenung ku aing sia dua jelema bakal matung duanana kabeh jelema bakal matung ku aing duh elingan eling mata bisa gular-gular ngan moal pisan nanaon hiji dua tilu ba sia. Oh ya. Oh. Raja goblok. Raja nanahaon mun deui kieu sia teh ieu teh rakyat sia goblok. Rakyat sia ayeuna rek dipodaran ku sia batur mah dinangna dinengne geuring ka rumah sakit ku sia rek dipodaran make polo goblok atuh. Da bina-bina teuing pamingpin naon teu cara ka hayangna sia ka rakyat teh deukeut goblok. Aya tempo geus jadi pamingpin kitu ka rakyat teh rek modaran. Bina-bina teuing sia teh. Angkat harga derajat rakyat teh ku sia. Nagara awut-awutan teh bongan sia teu nya ka rakyat. Lamun sia nya ka rakyat mah moal awut-awutan moal aduga-dugan ge. Pasti aman tenang. Bina-bina teuing. Hei. Duh, aing. Naon? Rek nyebut pangeran teu rido engke jelema yeuh. Jeung bau ti ucing deh teh. Kaduh. Tapi aing percaya. Percaya, percaya aing. Ieu pasti pangeran keur nyamar ieu. Dibawa ku aing ka nagara kaula nyaeta ka nagara Ambang Sagara. Nyai, ieu pangeran ku kaula rek dibawa. Dibegung ge ieu. Dia kadieu. Aduh, mesti dibawa. Kadieu cuk. Ditepegang tapi berat. Berat ku dosa sama geunya. Hei, bapana. Lain anu bisi lain ge aing ngororeamkeun malikeun.
lamun mana butuh ku budak ieu tusul aing di nagara Ambang Sagara. Nagara Ambang Sagara budak ieu dibawa ku aing, ha? Butuh budak ieu tuturkeun aing, ha? Tah sia dengekeun jadi pamimpin teh goblok. Sia mah rakyat deungeun-deungeun aing mah batur dikawinkeun ku aing, teu tempo ku sia. Gusti, dipi ka kieu ieu budak. Aduh aing. Aing teh digubuk sieun ieu, digubuk sieun lain. Lah paduli aing lain nya bawa ku aing. Saleresna Semar Badranaya mah teu kapangaruhan nanging parantos Surti kana ieu kajadian. Cuk, tuturkeun da bae. Hei. Tuturkeun aing. Aisyah kumaha? Aya, tuturkeun aing. Matung mun watung. Eh, oho deuleuh. Heeh, kapangaruhan ku elmuna. Da aing nyaho elmu eta teh 300 ribu lengkah hirup deui kabeh. Kulit waru angan daru seneng wae. Pak, pak, tuturkan ke negara Ambang Sagara, pak. Tuturkan, pak. Hai, hai, hai. Hai, tuturkan. Hai, tuturkan. Tilu ratus ribu lengkah ye buta. Nganak-nganak Arjuna sareng Kresna Jangira Tangi itu kayana. Wow. Aduh. Batara. Kadangu ku salira panginten kagara Ambang Sagara. Kakuping ku akang yeuh. Urang kapalang nyapela urang susul eta jelema. Utang pati berapa pati utang urang di balarang di podaran ku teh nya. Hayu Kang Adi Karama. Teungeunah aing ku buta mun bieu. Dah. Kakara umur-umuran aing make elmu nepi ka kieu teh. Geujeut sawak-awak aing. Awas ku aing sia balitungan jeung aing hanyaho. Panasaran elmu naon. Saja jalan ia buta nyaeta madenta sakabeung Astra Jingga diteuneun ditinggalkeun aritaeun sieun bener terus dibawa deui kadang-kadang dibawa nanti digusur itu ujaring carita. Aye diantep sieun ieu di aing teh deui. Aye teh diantep pek teh lain aing di podaran beuni negara. Gusti karunya jelema teh keur gering ongkoh makan ciput ge yeuh. Sobi atuh. Karunya ci urang cageurkeun heula kabeneran aing boga pepernian deui. Waras teu makaning jati, jati teu makaning waras waluya. Duh. Cageur anjeun. Sulintang damar kaanginan. Mungguhing pangeran jalan ti mana-mana. Duh. Topik jeung hidayah pangeran datangna teu beda-beda. Pangeran nurunkeun panyakit. Pasti jeung ubarna. Meureun ieu ubarna ti pangeran Astra Jingga Jangira Tangi. Lilir ya merwangun kayang ngimpen sare ngalinturan. Lilir ya merwangun kayang ngimpen sare ngalinturan. Ngalinturan sapisan. Aing gerede deui euy. Duh.
Anjir. Kararusi deui eta. Walah, anjir. Aing jadi cager euy. Duh, cenah ieu gigian teh turing teh. Di mana aing teh? Wah, astagfirullah. Wah! Allahu Akbar. Wah. Saha ngaran? Asa dinga? Heuh, bener. Anjeun Pangeran Sastradinga. Nah, ite. Rek dibawa ka mana aing? Ya, wayahna ieu pangeran ye. Rek dibawa ka nagara kaula rek dikawinkeun anjeun. Naon? Rek dikawinkeun ka anak raja di nagara Ambang Sagara. Banding wae goblok sih teh. Sia ge nyaho aing ge nyaho aing diparapkeun ka Buta Sia, Raja Sia aing nyaho. Rek ditumah Raja Sia ye, leuwih hade tumah di nagara aing aing cing tibatan kudu kawin jeung babatok anak Sia. Aing mah teu tahariang geus geulis ya, paduli rek geulis rek naon ge aing nyaho jurig sih teh. Gara-gara yang teuing jurig geulis teh cing Sia da aing mumul. Wayahna sareng dibawa mumul. Tapi mun teuing aing geus boga kabogo. Sa urang Prancis. Jangan ganggu. Aing mah. Wah. Yakin aing eta pangeran. Sabab wanianana luar biasa. Cik hayang nyaho, hei, denawa, inge. Kepung, kita oh. Jelma hayang kepung. Aye. Pula, inge. Salah maneh cenah bejana ngaran Pangeran Sasajinga. Jol iyo jol iyo. Daek syukur teh daek maneh bakal dipaksa ku aing ayeuna bakal dibawa ka itu ka nagara kaula Kambang Sagaranya teh dikawinkeun jeung anak raja. Lamun maneh embung ayeuna dina waktu ayeuna maneh bakal diporeran ku aing lamun maneh embung. Asa ngomong teu meni eueuh koma peuna paduli teuing. Daek mah geus biasa kieu. Daek mah ngobrol jeung pamajikan oge kieu. Aing ge pasia ge kieu teureun-eureun. Di podaran ku aing cenah maneh bakal modar dor eh mun diwanian urang ajar aing ngaran maneh aing mah teorok nepi ka ieu teh dibere ngaran mal teu panjang ngaran geus ngaran aing mah bakal tinggu panjang jadi hese dina KTP na ge KTP aing sia dekoran teh kumaha sia we eh kumaha sia urang ajar di podaran ku sok wih teu beuneuh kurang ajar siap osik ayo sik osik ayo sik osik aduh tulung tulung osik tulung tulung osik tulung tulung beuh anjing bos sumut bau ti ucing sia tadi nah daeng mah tengah lebok cacak tengah lebok bau ka mangga lebok sia teh baru kana beunang mah sia teh walah hebat maneh euy. Wah, piyo piyo, wah sapet ya. Wah, piyo. Wah, piyo. Anjir. Beki yakin aing eta pangeran. Jago gesit kitu eta. Nepek ka gesit kitu eta tajongan luar biasa. Anjir. Percaya lah. Percaya aing eta pangeran. Hei, hayo tukang ulin ieu jelema hebat kusigna. Kapung. Rasa-rasaan saya teka karage puasa. Tapi dah beda teng sangat ramai nih. Karena aing, cepot. Tong ngabohong aji. Mana cerah meja nangaran sastra Sunda. Sastra jingga, sastra Sunda dengan aing mah.
Kurang aja di podaran ku aing sastra Sunda. Aisyah kumaha? Ah, aing mah kieu we. Kurang ajar modar ku aing. Sok. Wah. Awas ya ku aing. Teu nyaho aing urang baok. Duli sia marek baok, rek naon oge kumasia we. Wah. Awas ya ku aing. Aing ngajabrik. Urang sahut ieu kuat ieu lah. Pangeran malamun manen anu nengeh manen anu labu. Yakin ciri khas pangeran eta luar biasa. Pendil kadu lo. Alah, paingan. Alah, aya buta mah dibaban ku aing ieu dah. Mamakeun. Dagor ku aing ieu dah. Iya. Sanu neuk teu euy? Nah, teh nu neuk teu. Ning jadi meulit. Meulit tamanan. Jadi pondok. Meulit euy ning. Wah, aing euy. Wah, hese euy. Tatulung. Dandan benerin dah. Benerin euy. Oh, siap, siap. Iya, merci beaucoup dadan. Heeh. Aya buta mah di dagor ku aing weh. Apa? Habek-habek teh ku aing. Terima kasih. Heeh. Aya buta mah masya-Allah ku aing. Heeh. Kade hati-hati ya, Kang. Ulu. Komo tu capek. Cuma pe cepot. Atawa bebal. Bebal. Di Belanda itu banyak kesenian puhun. Kesenian naon? Ada kesenian kuda renggong. Dan kesenian bajidoran. Itu kesenian dari Belanda. Dan ada juga kesenian pacici-cici putri. Tarele kemang celempung karumaos kemang apa. Hei kamu orang yang bengutnya belum. Kemang eros. Kemang eros. Manona manona. Ini si berem pengen kembang eros. Kabogohna ceiros. Iya. Terima kasih, Nan. Paci cici cici putri terele kemang celempung karumaos kemang apa hai pegeng. Kemang melati manona manona. Si penem pengen kembang melati kabogona nenyanti. Oh. Gelis atuh eta. Siamanyaan goblok. Jangan macem-macem kamu ke orang Belanda. Well, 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 well. Saya tidak suki pada kamu. Suka, suka. Tidak bisa, di Belanda itu suki. Di Belanda itu suki. Di Indonesia suka, Belanda suki.
Jangan menentang kau kepada aku. Aku sastra Belanda. Well, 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 well. Kumasia, well. Di Belanda tidak ada kumasia. Akhirnya ada juga kuma babatoksia. Beda saeutik. Atau beda saeutik? Tidak, tidak, tidak. Saya tidak mau sama dengan kamu. Karena kamu orang jelek sekali. Di Belanda ada kesenian yaitu sepdur-sepdur maantetun dan kesenian calung. Itu dari Belanda. Yaitu calung itu darso. Itu dari Belanda. De darso. Darso van Horten. Lagu naon? Darso itu lagu perawan. Perawan tong sok diuk dilawang. Kalau dia di lawang konong tot bool. Jodoh. Jodoh. Nong tot jodoh? Tidak, tidak. Di Belanda nong tot bool. Abeyan. Well, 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 well. Di Belanda. Nahanya ewaten peger kependem. Wow, wow, wow. Ewaten boga ngaran anu paten. Moa bisa diganti ku bahasa Belanda. Nyatanya bisul asmara. Pang-pangna di barudak letik. Barudak ngorak? Tidak bisa. Barudak letik ngorak paling ngorak pan letik lah. Kamu jangan menentang kepada aku. Well, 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 well. Masya kebina-bina tuh. Alah. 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 Beteng mister digebung. Ditajong. Beteng mister ditajong. Dan di moral layang utang. Seel tuh. Alah. Kalau mi keluar dia ya. Alah ngomonglah jadi. Alah nyelap nahun tu alah. Alah di Belanda tidak ada utang, ada juga ongkek. Alah lebar ada. Kalah, kalah. Nahun. Kalah. Mau hayang saya teh akan dah. Namun kurang kena lepoh. Alah, well, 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 well. Belanda sekarang sukses. Alhamdulillahirrabbilalamin. Anjir, beki yakin aing eta pangeran. Salah. Siapa pangeran senjata nak kadungora? Hebat. Hebat eta pangeran. Aduh, aing gelut moal mampu jeung eta pangeran. Wah, moal kuat aing boga ajian sirep di sirep ku aing sia. Bakalan. Bakal maes ku aing awas sia ku aing. Nanai Astra jingga disirep uyit Senopati langsung ditanya dicanak ngejujuk nagara ambang sagara itu ucaring carita sumangat kurang padua wanita korban jiwa hasarios di nagara ambang sagara doh ya Prabu Sukma Dewa tek paribasana nyeri beheng sesongetun ngantosan atih ngarangkep Senopati anu nyanak pangeran diantosan ku Raden Gatot Kaca. Tot kaula kadie tot lamun sia bohong eueuh pangeran Sasajinga sia dipodaran ku aing mangga. Thank you.
si Gatot Gaja. Bohong awak pangeran, ayahan kau insya. Patih aing tara telat sia. Saeutik oge patih aing tara telat kari-kari sia ayeuna. Nuduhkeun anu lain-lain hayang ditulungan ku aing beureus sia nya. Sanes. Awas sia ku aing. Atuh sanes sakedap deui. Ha? Atuh sanes sakedap deui. Heuh, yeuk. Sanajan di kantung mulan ka saya moal musna pepeceh jalan ka bihu weser aku pat dia bona pepeceh muna diwangsung pulang pat ka awona dinang laya pat pat. Sadang telam buru
sia. Lamun sia ngabohong eueuh anu sebut Pangeran Sasajinga dicekek ku aing sia. Antosane sakedap deui parantos aya. Pasti anu namina Sasajinga ka dieu. Pangeran Sasajinga pasti Sasajinga ka dieu. Make tilam sia teh pangeran kitu. Eta teh minantu aing. Iya, Pangeran Sasajinga. Tot aing ge panasaran bener kasep teh teh teh. Kasepna luar biasa beres. Lir pendra. Barang lucu aya dina impal wesana. Surak hampal-hampalan di saluran karaton. Wireh. Nya eta Patih ngarangkep Senopati Sukma Denta sampun dumugi. Alat tidak patut. Gusti Patih rawuh, Gusti Patih rawuh. Ngagening. Bener-bener tot. Mundur sia ulah ngerakeun aya minantu aing. Mundur, mundur. Mundur. Kana pur sia siapkeun cai keur minantu aing. Sae mangga-mangga. Siapkeun cai, sae mangga-mangga. Init. Kudu diwau kaulaan minantu aing. Teu sopan ka minantu aing dicekek sahu aing. Ladenan omat sia kudu jadi pembantu minantu aing. Boloh. Jadi pembantu minantu aing. Sanggup? Boloh. Sae mangga-mangga. Init, sae mangga-mangga. Servis kudu memuaskan, sae mangga-mangga. Si cepot gede milik teh si edan. Awewe na geulis luar biasa. Waduh, ngan iraja ieu pasti bingung, aing bingung ieu. Akhirnya kabur era aing. Mangani ka eta kabijakeun si cepot kasep aing nipu ieu. Datan nilatang ngademan. Ewuh mangkulingan ranar den ngeran. Bagja, bagja Patih, nuhun. Geus pangih minantu aing. Parantos Gusti, bener teh aya nagara Tumaritis teh aya. Bener si Gatot teh salah bener-bener. Ditambahan 3000 gajina ku aing. Bener maneh eta teh prabuna teh rajana teh Prabu Semar Badranaya. Leres, leres. Bener beungar. Pisan beungarna ge. Aya pangeranana aya. Aya mana? Iya. Iya. Sumuhun. Na pangeran mereka dipincuk ieu sih teh. Jika kasreng sih teh. Ieu teh pangeran, sumuhun pangeran Gusti. Wah, gelut jeung jisim abdi hese elehna. Minantu aing atuh. Jagona luar biasa. Kasep, kasep. Ah, mangga we tinggal. Surprise kanggo salira, kejutan. Nuhun. Cing hudangkeun atuh hudangkeun. Da hese Gusti di paksa ge alimeun. Diajak gelut ku abdi ngadon nangtang ka abdi. Wito tama buta-buta bubar katawuran. Usaha. Ku iya pangeran. Siapa wanianan itu? Apaan pangeran teh jago sia teh? Minantu aing teh atuh. Henteu dikukumaha pangeran? Henteu bugulan mun disirep unggul heuh. Udangkeun. Sae mangga. Waras teu makaning jati-jati teu makaning waras waluya. Cager. Syabuladim. Nah ieu poe. Bua alira. Nyeuh teh. Astagfirullahaladzim. Naon? Aisyah ni kekekekeh teh goblok. Teu kapok-kapok sia ka aing naon ieu teh? Eh, ieu bade ditik. Eueuh, goblok. Tikakeun waduk sia teh. Nah, pangeran teh budak waduk ieu teh. Kasar. Bedaan jagoan mah kieu wanian, malum keur amek. Mangga pangeran, aing lain pangeran.
Bina-bina teuing sia teh kaing teh pangeran-pangeran itu tadi. Bade ditikahkeun mumul. Bina-bina teuing aing mah geus boga kabogoh urang Prancis. Sia teh. Bina-bina teuing sia maksa wae kaing, eh mangga tinggal ka tukang tinggal. Tinggal ka tukang tinggal. Naon? Itu putra raja, raja di nagara. Teu jude. Sia wae tembok itu goblok. Eh ulah kitu teh sopan. Hei. Pangeran Sastra Jingga. Ah. Allahu Akbar. Lu anjir, rek dihakan aing. Alah anjing. Senopati, abi teu salah sia teh. Da teu aya ieu pangeran sa. Hei. Sang maneh. Abi Udin. Wah, Sya Udin ngaranna. Ye, namina Pangeran Sasajingga Gusti. Waduh. Lain goblok, aing mah Udin teh kabeh-beh teh. Abdi teh sigentos na bae. Urang ajar kumaha ieu teh? Gusti Prabu. Aing mah lain goblok, cek aing lain, aing mah lain. Balikeun deui aing ka bapa aing, teh salah, teh salah. Kabina-bina teh salah, bapa tong teh salah. Aing mah lain pangeran, aing mah jelema sangsara. Cina balik sia Senopati. Banyak anak aing kawin ka nu kieu. Tuh, cina aing cina balik. Ayeuna mah kieu we buktoskeun lamun si Nyai ngalainkeun ka ieu jelema. Abdi sanggup pikeun malikeunana. Bener, sok. Bener, sok si Nyai na we ka dieu keun. Cik Nyai. Ulah nun kaula ramade waji. Nyir sorana geus era kunti ka dieu Nyai. Nah bener ieu lain Pangeran Sasajingga teh. Mana anu mana Ramadewaji anu mana? Ngalangeor lir macan tinangan ieu Dewi Pansa Wati. Semaka piatur Ramadewaji anu mana Pangeran? Cik Nyai eta lain Pangeran teh. Anu mana Ramadewaji anu mana? Da eta. Tobat deui. Cik, tempo. Mung goblok aing nyaho kunti aing. Sorana geus ada kunti aing mah mung. Aing nyaho pas tempo si tongkongna teh bolong mung aing. Eh tempo mah mung teh baheula. Tuh tingali bolong tuh. Ih amit-amit. Halo, wakpang pocong mumun aing nyaho teh aing. Mung aing mah mung. Cik Nyai tempo tinggalin Nyai tempo. Anu mana Ramadewaji? Tobat. Naon lain? Aduh Ramadewaji, Gusti Nu Maha Agung. Bener eta lain Nyai lainnya, benernya lain. Ramadewaji ieu pisan anjir. Edan anak aing. Kiamat. Aduh, tingali Ramadewaji, tingali mahkota naga sae. Aduh anjing, iket disebut mahkota, aduh. Aing melain, goblok, aing teh. Siamak aing teh gitu-gitu teuing. Engkang, Asna Jingga. Sia, goblok, aja dinga jingga. Kan itu sia, goblok, aing mung itu. Engkang asa jingga engkang. Aduh. Alah, Senopati wayana tutupan karaton aing era. Musibah ya. Musibah. Tutupan jendela bisa aya wartawan anak aing kabaraman. Sok atuh Nyai bener ieu teh. Tinggal Ramadewaji cepil nage ngocor. Ah. Lain. Gusti Nu Agung ieu budak nepi ka kieu teuing. Sok tingali mung aing mah mung Engkang Asra Jingga. Engkang tan teh goblok kitu si balik teh aing nyaho rek di Dracula kumana ieu teh. Aing nyaho mana teh sihungan kitu teh. Tengah peuting teh ka aing gegea kana beuheung ka aing di Dracula digegea deui ka ku aing. Mah aja aing jelema na dendaman. Kamari ge aing mah digegea ku anjingna teh tangan digegea deui ku aing.
Kang Asra tinga teh judi goblok jeung Kang-kang ta ini eh tempo heula mong sia we tempo aduh hayu urang nikah mong sia we sorangan manya manya nikah sorangan wae ya aya pager wayahna tempo heula mong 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 aing mong Kang Asra tinga mong eh tempo lamun sia teh bogoh balik deui jeung bener sia baik balik deui bener sorry aing mah bener sok awas sok lamun maneh teh bogoh balik deui ah mong mong ayo mong sia pas ditempo pas digegel lebih kepeletna ka bina-bina ta si goblok aluh aing tahan harga gitu tahan harga kitu ta si edan aluh gelas aya nu pupus tilu ku aing rames umah sep ka si goblok teh rasana teh kasep we tempo ke bina-bina teh aing mah moal bapa sok balik lendek balik. Heeh, ka itu. Gek. Asa betah di dieu ye. Dik diongkosan 10.000, ah macet ini mah. Abdi mah bade nganjrek we di dieu ini mah. Bade ngiring bobo. Ya istirahat lah. Aduh, istirahat. Hok tempo. Neng. Tobat teuing Ramada wajib tinggal menikah sep. Aduh, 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 anjing, aduh, aduh. Aduh anak aing teh normal aduh. Gusti nu agung nepi ka kieuna tikahkeun kaula tikahkeun Ramada Wajing Kang meuni kasep Kang. Aduh meuni kasep yeung Kang. Anjeun alah anjeun alah. Alah. Tikahkeun Ramada Wajing tikahkeun. Bapak nyawa sih goblok jemput papa kain tadi mengahina kain tadi mah abdi nuju kapuekan segera tikahkan abdi bapak sereng neng Kang neng bagja bagja pisan Kang neng Kang lamun neng laris bogoh ke akan ngarainya neng neng jadi teh jadi raja jadi raja sawis akan jadi patih manya jadi pati sawios akang jadi raja kaula jadi pameswari ni raja raja neng naon Kang bapak neng polisi ya kok tahu karena neng telah membrogol hatiku iya Aisyah dan naonan si teh. Eh, blok aing teh pangeran si teh. Calon. Aing teh raja disebut polisi. Neng. Umang Kang. Bapak Neng. Pegawai PLN ya. Kok tahu? Karena Neng bau kabel. Aduh, bikin romantis gitu. Aduh, anjing, aduh. Aduh bau kabel romantis namanya. Aduh. Kang ieu teh meni seungit ngangge minyak naon? Minyak rem. Aduh paingan meni seungit-seungit teuing. Aduh, anak aing teh normal aduh. Aduh, teh sangka anak aing teh normal. Teh ngatikakeun nama de wajib tikakeun. Gusti atuh nyai dambeureun geus jodohna kieu. Mana lebay ka dieu lebay? Hei, lebay ka dieu geus dipanjer. Ya mah gabi atur geus nyi kulat. Aya naon ini geus nyi? Wayahna pangawinkeun anak aing alhamdulillah mangga bade ditikahkeun nya.
Iya anak kaula. Oh saya mangga mana mutak nak. Tak tak. Aduh menigelis. Disangka iya itu tuang bona. Menigelis. Sarang saha itu di tengah genana. Dajan ka dia calona. Tak kikirin anak. Allahu Akbar. Gusti abdi mata sanggup ngawinkan jami sarang termos. Nya. Tesah Gusti abdi kusalira we ampun. Amit-amit ai awewe na geulis ai lalakina jiga termos. Abina-bina teuing. Ai jana naonan. Ngaledek. Atuh sok ayeuna mah urang kawinkeun ne ku ama. Wayahna Nyai Pancawati jadi pamajikan maneh sa pangeran. Sa pangeran. Pangeran sasajingga. Tonggo Udin. Datu si gentos deui nembe. Paek-paek atuh mudah-mudahan PHP ditungtung buuk nepi ka tungtung kuku. Mata kitu ge meureun teu nempo beungeutna tapi nempo hatena. Baik, di ayah nama Nyai. Wayah negara sujud ke apa salaki anjir Nyai. Salaki anjir. Bakti tengkang orang nikah kang. Saya neng mangga gelis neng. Aduh, pak jarang ada wajib tinggal di cahayaan gitu. Aduh, di cahayaan gus tingkang di antos. Gira ibak neng. Punten gusti abdi bade ka rumah sakit lah sekedar. Pek. Tot. Tot. Ya udah. Aya pagawe anyar aing saha Gatot Kaca. Anjir. Wah, kapangih modal aing. Nah, Gatot Kaca ieu dieu dipecat di nagara ku aing dibawa ka di Tot. Aduh celakanya. Wayah na Tot. Minantu aing pang ngawulaankeun Tot. Ngabdi ka minantu aing Tot wayah na Tot. Anjir. Aing teh poho minantu raja nyeuh. Iya beres. Tot. Ka dieu Tot. Tot. Nanaunan siya. Nanaunan. Siya tutatotot kain. Apa nami salira te Gatot? Manya din. Nya ngestot atuh. Aing di dunungan siya. Saha? Aing. Di mana? Dunungan te di mana? Di negara Amarta. Ayo. Negara Ambang Sagara. Minantu raja. Jangan sekali-kali kau mengkhianati kepada minantu raja. Banting sia kuaing. Bapak, kenapa ya, Pak? Ulah sia. Hei. Pak, ya kenapa? Hei. Ulah bot, ampun. Ampun bot. Sa? Ampun bot. Heis, sa? Ampun pangeran. Itu atuh. Itu tadi atuh. Makanya jangan macem-macem loh. Ampun pangeran, ampun. Itu atuh. Baheula aing dititah-titah ku maneh tah karasa dititah-titah teh. Nya tah sebenarnya mah kieu kuduna mah pamimpin teh dititah teh ku rakyat. Pamimpin teh diutuh etah teh ku rakyat, lain sia ngutuh ngetah rakyat tapi maneh kudu ngabdi bakti ka rakyat eta hakikatna. Ulah yang diagung-agung salaku pamimpin teh euy. Ya. Ka mamana sia mah yang diheong-heong. Moal kopi, inum ku sia. Aing jadi anak raja kopi. Jangan kopi dong. Apa? Patoh. Kopi susu. Ampun, maharaja, maha pangeran, mun pangeran, ampun pangeran. Gitu atuh. Panyakutkan kopi. Shh,
Saya permius. Maka. Di mana kopi tema kecai? Tinyuh kucai kopi wungkul. Pansaliran yang menyungkena kopi. Mengerti dong. Ngerti dong. Ngerti. Ngerti atuh. Oh, aing hayang kopi teh jeung caina. Ngerti atuh. Ampun Mang Permius. Pina-pina teh aing atuh. Itu. Lir bener. Iye geus. Barang nuju aya dina impal wacana Gatot Kaca nuju diheureuyan ku Asrajingga. Semar Badranaya sareng Dawala anu nyusul. Para prajurit ngahalangan Semar sareng Dawala. Punten. Hei saya saya sa. Punten kulan. Saya saya. Ini. Hei Badenga. Abdi Maha Pangeran. Eta dua jelema bisa sup. Saya Bangga Maha Pangeran. Pak Jang. Ulah Abdi Kak. Tadi oi anu. Cager silain jang. Alhamdulillah Pak Abdi Damang Pak. Pino apa Pak Nuhun Pak Abdi Damang. Cager silain jang. Aduh brother. Halah komo siapa brother? Siapa biang mersi ini tua? Siapa? Bahasa naon jang. Bahasa Perancis bapak mama bisa cicing. Ya teh silain teh bener dikawinkeun jang. Pak dikawinkeun Pak Abdi Pak. Jeng naon? Nanya teh ulah jeng bener maka jeng naon. Jeng saha gitu jeng naon. Ay bapak mah kuma bebengetan atuh dah. Jeng naon. Jadi kalau teman jeng naon jeng saha gitu. Jeng saha jang. Jeng putri raja Pak Gelis dia Pak. Gitu jang si mohon di mana di pengkari gresok pak wartoskeun bapak abdi begitu salira teh Prabu Semar Bandar Nangka nah make Prabu jang di dia mah kitu pak setiap anu kolot make Prabu gitu jang si mohon aya nu ngora pangeran berarti kuring si mah lain heh si jang berarti cukup bapak jang tersangka bener agelis ya wah dawala agelis na wah ya alah kadeh sia bogoh goblok moal aku ring mah teu bogoh kawewe bogoh lanjeuk teh kadeh nya eh ora naon aya kaanehan naon tempo ku sia tempo naon tempo ku tempo alus teh tempo ku sia tempo nya tempo si hayang nyao kaanehan naon tempo ku sia cicing cicing ya tempo bisa cicing jadinya naon cicing mau dirinya tempo bisa tempo aing bisa sulap sulap naon tempo aku sia naon munur sia munur dia ha tadinya cicing tempo aing buka cocokan tempo taut aya pikir saeun naon Maha Pangeran Gusti agan agan siji puter-puter aulah nuju sibuk. Aya naon? Pang mawa ke cain teh. Saya Mang Permios. Gusti A. Naon? Anehnya. Eta teh saha? Juragan anom. Nabi sakitu anak raja. Saya Mang cain teh. Make gula teu? Henteu. Make atuh. Oh saya Mang Permios. Mangga parantos ngai gula. Diuk, saya mangga. Ina cina beak. Kaula kancang teuing ngeplok. Sok init, saya mangga. Agan. Agan. Putar baju semu. Gusti A, ai kuring bisa nya bisa pansialan adi aing atuh. Sok. Kitu, heeh, sok usia. Ya beres.
tot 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 anu tototan saha kuring pang nyokotkeun cai kopi teu nyaho mimiti naha. Nipu lanceuk aing. Tapi napi nate. Panengahing Pandhawa Arjuna sampun dumugi sareng Prabu Batara Kresna. Datang nirat tangga demen. Ewuk mangkulingan rana denira. Ieu nagara Ambang Sagara teh ka Batara. Ieu nagara Ambang Sagara teh. Utang pati balapati utang wirang tipal wirang. Sing harepan aing haling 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 haling. Waing sing harepan aing haling haling. Ayo. Heeh. Utang pati barapati hutang urang dibal urang dikamanakeun sia-sia tajingga. Naon? Dikamanakeun saya. Usia marek dipodaran ku aing marek dikawinkeun. Karaya teh kitu sia teh. Eueuh ras-rasana na mah nya aya tumal ku rakyat. Bener sia teh ku sabenerna lain rakyat kudu jadi tumal, tapi sia pamimpin kudu jadi tumal ka rakyat. Tumal naon? Tumalkeun ka hayang pribadi sia. Tumalkeun ka pentingan golongan maneh, tumalkeun leungitkeun, temongkeun ka pentingan nagara jeung bangsa. Lain-lain siapa kan ukarar itu jadi mitos tungtung nate, jadi mistis tungtung nate mimpi nagri nate, kabinabin nate utang pati berapa pati utang berang tipal berang, yai Raka Batara iya bagian akar, yai mah bagian itu rajana, imalan ayo yai saya mana lawan, kurang ajar hayangnya hok nepi kamana ilmu aja. Hehehe, namanya wani kain kres. Ngara aing kresna? Oh, aing mah kresna. Oh, krek kumaha? Ya, tadi aing ku anjin nepi ka matung. Pedahoy aing neker nengah. Aina aing yang nepi ka mana siapa aing? Oh, nepi ka mana dinulega jeng aing kresna siya. Disasar ti corona kuai. Duh. Awas ya raja anu ngaran Sukmadewa di podaran rasakna pusaka kaula. Enas diker sayang kumampar. Iya iya. Iya Prabu Sukmadewa katibanan panah Arjuna. Lengit tanpa lebih hilang tanpa kerana Dadya Pandhawa lima. Yudhistira Bima Arjuna Nakula lan Sarewa. Rigna parantos datang ka dieu. Gusti, geuning eta teh panawa.
Saya teka pangaruhan, Tut. Anak aing, nuhun, Tut. Imbalan Rama Dewaji, itu geningan Paman Arjuna itu teh mamalihan. Mamalihan itu maku emang di cangkalak nata jelema. Saya, Paman. Cicing ini, Tut. Wah, cicing. Saya sekenap sama Rama Dewaji. Kemana siya? Buntan, buntan, buntan. Kemana? Buntan sekenap ayah Priyogi. Kemana? Buntan, buntan. Benang kuaing siya. Si cepot benang siya kuaing. Awas sama Pak Aing di Boreja. Kakang Bima. Naon, Ned? Si Cepot diancam. Penbayar tetap jenah jejek. Dengaran kaing maju. Iya danawa dicamak dening Kresna. Lengit tampil lebih hilang tanpa karena dadia Kresna lu saja diam. Dah. Eta. Sayen. Nah, maka jeung nanya saha aing saha. Aing Kresna mah kaula, kaula. Sarua teh. Ye sa, kaula Kresna da wala. Aye, kaula Kresna da wala. Ke. Ci. Kresna mah ngabogaan layang jamus kalimus. Oh. Ngabogaan Kemang Cangkok, Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar. Mana? Anjeun. Ye. Kemang Cangkok mana? Aya da wala Kemang Cangkok mah teu jauh ti kaula. Mana? Tah, ieu Kemang Cangkok. Si kanu ieu. Tinggalin di imah. Aduh, Kemang Bolet atuh naon we. Mun eueuh Kemang Cangkok mah. Nah, berarti angin anu palsu, kurang ajar. Hayo, tewakan. Hutang pati barapati, hutang wirang barewirang. Ye, sanajan aing pangkat RT RT acan, dinanging hareupkeun keadilan. Lawan gak, tuman. Hayang nyaho. Iya. Salamar agan. Kumaha buuk abdi salamar cabut. Cabut buuk kakang salamar. Leres. Sae mangakan. Barang dicabut ku Arjuna ngadak-ngadak jadi panah kayana. Gusti. Luar biasa Kakang Semar. Sok teh makeun kata jelema. Timbalan rekep Kakang Semar permios sok pangga. Manehna nu ngadupak, manehna nu benu. Pak, naon nya? Aduh, teu didudutan nu ngapeuting teh buuk. Nyana-nyana kitu bang mapeuting kitu aneh meureun aing jualan ke tukang loak. Abina-abina teuing hirup sangsara kieu ngajedog wae teh kumaha. Heeh. Abina-abina teuing
Aduh, nepek kitu-kitu na eta. Sok akan hang. Untuk kapalang belangai utang pati bara pati hutang wirang dibayar wirang awas ya sanajan loba baturna di babat wajahnya. Kena pusaka ku dewe. Barapati hutang gudang bawilan penastikar sayang domampara Arjuna mamalihan katibanan dening pusaka di Semar Badranaya. Duh. Lengit tampala bilang pantan fakarana dan dia ratu siluman Dewi Gedeng Permoni. Tobating geningan di dite jararago kabinabinating meni jararago gering di dite kabinabinarago teing. Kami nabi nate yang Arjuna kalau teh bogoh kanya tapi kah gitu gitu na Arjuna ayah naon kaula Arjuna si goblok ngaleos i amit amit juri teh. Kresna mamalihan oge katibanan sakral daksana. Duh. Lengit tanpa lebih hilang tanpa karena dadi lurah togok teju mati. Aduh ampun kakang Semar jisim abdi maditi takwe kada demit dibayar ampun kakang Semar ampun. Oh, padu duaan itu tadi. Neng batu riweh urang riweh. Sabab lamun tiriweuh urang moal angeus-angeus. Ampun teuing Kang, ampun teuing. Ieu Dewi Pancawati katibanan cakra leungit tampel lebih hilang tanpa karena dadia mustika layang jamus kali musara. Ieu nu diteangan ku aing teh kagegeringan teh ku ieu. Agan, alhamdulillah gering Pandawa geus kumpul deui. Layang jamus geus kepangih deui jang. Sing horeng nagara ancur tegala-gala di jerona dedemit pungku geuningan nya. Urang balikan di ayeuna urang niatan deui ngeuyek dayeuh ngulah nagara ngurus hamba-hamba rahaya teh supaya ieu nagara makmur supaya nagara subur nya eta kudu dipimpin ku manusa-manusa anu ngabogaan rasa pri kamanusaan. Jang. Sakitu wete akang saparang kacah pun tentina samudaya kalepatan ageng sumawanten alit sakalidi mudah-mudahan pangresana Bapak Agung Subrata sakula wargi sadara cing ditetepkan dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa ta'ala. Selamat anu nongton, selamat anu ditongton, sekali selamat tetap selamat. Ialah lampar ruang pungkas ku kemang tinetik seneparan sari tutup lawang si gotaka.